tawakal ka Allah. Urang makan tawakal na teh kana sangu bisa seubeuh urang mah lantaran dahar. Geus urang tatagenan seubeuh kana dahar. Sanajan eta adalah adat satungtung urang teu dirobah tatagenan eta moal jadi wali. Moal jadi wali moal eta kudu dirobah ku urang. Khariqun lil adat. Urang teh kudu ngebedah adat nu tatadina. Mun teh mah teu dahar lapar. Kuari mah dirobah ku urang ulah dahar. Hayang nyaho coba. Hayang nyaho coba lamun urang terus bae dahar moal jadi wali moal. Penting urang teh ieu teh lamun teh hees waduh bahaya. Sebab ieu jadi adat kebiasaan urang teh kudu sare. Lamun teh sare 8 jam cek dokter mah. 8 jam sampai saeutik teh atuh beak ku ngees bae eta mah atuh budak. Deuk iraha maca tak, deuk iraha maca sholawat eta mah ngees deui ngees deui. Nah, dibuat urang ulah urang mah ulah. Ulah sare geus hayang nyaho. Paling saeutik bae. Kok bisa kos itu? Kebel-kebel dirobah adat teh nu biasa sare teh henteu, nu biasa sare ulah, nu biasa sare henteu. Nah eta teh sebab naon dirobah kitu mah hese katawakalan urangna ka Allah Gusti. Ja Gusti teh nyieun seubeuh teh sabab sangu. Ayeuna atuh mantak naon Gusti nyieun seubeuh ka abdi henteu kudu make sangu ja Gusti mah maha sagala-gala. Cak Allah teh atuh aing ge bisa atuh siana ninggalkeun dahar heulanan ieu mah duk ngaji bae nimbel. Hampura tuh Gusti. Orang sawakalkan komunikasi teh jeung Allah teh. Siana aing mah kan nuturkeun sia cak Allah. Aing maha kawasa, tapi aing nuturkeun sia kan bab ikhtiarna kan aing mere ka sia. Kan di sia. Kege eueuh ikhtiar sia. Nah, urang komunikasi sakan jeung Allah. Mulai kurang lalaunan dileungitkeun adat dahar. Terus ja beneran orang sia dibere ku Allah. Dileungitkeun kurang adat sare. Aing mere kakuatan ka sia. Sebab eta mah adat, tapi sia da heula kudu usaha. Ayo. Usaha urang sapoe dua poe tilu poe ah bener-bener urang geus muringis-muringis ka belah dieuna set jaba beneran sia dideulekeun ku Allah teh sebulan 2 bulan 3 bulan bener dibere kuat tek teu sare ge kuat asal nonton TV bae. Teu beres deui bae. Tuh, urang nu usaha. Urang nu usaha. Nah, lamun geus dibalikeun ku urang. Kuari mah urang teh geus ninggalkeun dahar dina waktu-waktuna geus eueuh. Berarti kan geus khariqun lil adat. Urang nu usaha ngebedah adat. Nu biasa sare henteu, nu biasa make baju nu bagus henteu cumplang-campling jeung sajabana. Tapi kan sing hade lamun eueuh guruan lantaran kos kitu teh teu bisa ditiru-tiru. Boga maksud-maksud tertentu. Ulah asal cumplang-campling bae. Maksudnya sia naon cumplang-campling aing hayang jadi wali. Teu beres tah kos kitu. Nah, kuari geus bisa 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 bisa. Geus berbeda kan, kuari berbeda. Mana? Ih, deuk dahar, deuk teu dahar, nya nama kuat bae. Deuk nginum, deuk teu nginum, kuat bae. Nginum nginum keur henteu masalah. Dahar dahar keur henteu masalah. Sare sare keur henteu masalah. Jadi sare jeung teu sare bangona akur bae. Dibere kakuatan ku Allah seperti kos kitu. Geus, lamun geus kos kitu alamna berarti beda jeung urang nyana. Sebab alam urang mah alam dahar alam nginum kudu di waktu-waktu nu jelas, mun teu dahar teu kuat bisa kiceup-kiceup bae. Oh, aing nyana mah henteu, berarti geus beda kan alamna tuh nyana mah alam kuat. Urang geus teu kuat. Sebab nyana mohon ka Allah, ya nu Allah ciptaan Allah. Jageninganan Kangjeng Nabi kuateun Sina Abu Bakar kuat Sina Umar dan naon bedana kabelah dieuna wali-wali Allah nu aya di urang Syekh Mansur Syekh Asnawi jakara ruwat atuh naon bedana jeung urang. Urang mah ngan teu latihan doang. Latih urang tek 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 kuat beda alamna. Geus kulantaran beda alam urang teh kuari mah bersih. Geus bersih zohir bersih batin bisa kadeuleu kuari mah makhluk-makhluk halus. Aya jin tuh kadeuleu tuh. Lulumpatan tuh, lulumpangan. Kadeuleu beda jin mah. Jenggotan jin. Bisa kapanggih jeung makhluk-makhluk halus, bisa jeung arwah-arwah. Ieu keur carita. Nah, iyalah tawakal. Masya Allah. Lamun urang geus tawakal tu Allah, hiji we Allah menang, perang menang. Perang menang. Nu sok dicaritakeun sering teh jelema greget jasa ya tangkal kayu anu osok disembah bae. Kemudian kujana dibawakeun kampak. Goblok sia nyarembah ka dinya setan-setan buana roblok. Tolol sia. Sembah ka Allah ulah ka tangkal kayu disembah ku sia tolol goblok. Punyana deuk diraga aja tek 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 tek. Aduh setan datang set. Ulah kiai ulah. Naon? Sarembah ku jelema. Geus lah ieu mah amankeun bae urusan dakwah mah dakwah bae asal ulah dituar bae. Hayang tuar bae. Ih ulah galungan nya. Maribut jeung setan. Ah, pan gelut jeung setan mah hese. Jeung haji pae ono kecekel. Aduh babari tah mah. Tapi kan lamun jeung setan ku banyak nyekelna. Hese tah. Tapi ieu galungan jeung setan ge menang. Wah, setan dicekek ku nyana. Saha bisa nyekek setan? Urang bisa nyekek setan berarti bisa nyekek hitut urang. Dicekek setan, ah, ampun, jeung setan ampun, ampun. Ampun sia, ampun. Geus kieu bae jeung setan amankeun gula. Ayo. Geus gula mah geus pokona mah amankeun. Hitungan engke dibere bonus dihanapeun anggel ke cokot duit sapoe 5 dirham sakitu bae geus. Bener sia? Bener. Bener sia ye? Bener kula mah moal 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 jalir tiang ge moal kula masa ulah dipaehan. Geus aman atuh awas sia nya. Lamun eueuh duit 5 dirham cekek ke ku aing. Beres. Di dulu bener isukna aya aja bener ieu setan. Sapoe 2 poe 3 poe 4 poe eueuh kali 5 poe eueuh. Ngan 4 poe doang kuat dah kali 5 poe goblok setan sia. Tuar deui ku aing sia tangkal. Tuar ku aing sia tangkal. Bawakeun ragaji deui. Kongseng kongseng goblok sia. Disembahan bae tuar sia ku aing. Datang deui setan. Ulah ulah dituar. Kajian kuku mah dakwah mah dakwah ulah dituar. Teu bisa. Bohongan jalir janji sia aing. Naon? 5 dirham mana? Oh, ulah dituar ulah gelut teuh jeung setan, gelut. Wah, gelut. Eleh kiai. Kiai eleh. Waduh, anu tatadina jotosanana mantap deh. Cek. Kuari geus bisa ngajotos kiai. Set. Aduh kawari setan kecekek, kuari kiai cekek ku setan. Hah, ayo kiai, kamana? Ah, ampun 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 geus aman bae geus aman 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 geus. Geus kula mah penting mah ulah dicekek, kajian teh geus asal asal aman bae kajian teu dibere duit ya. Awas ya cek setan teh sekali-sekali deui cek aing. Tuh, kunaon da? Motif nu pertama nu mantak menang lillahi ta'ala ikhlas. Motif nu kadua nu mantak eleh 5 dirham. Tuh. Etalah sebagai contoh terus-terusan ka ditu ge. Urang dek ibadah ka Allah teh nu mantak berat mata, berat celi, berat hudang. Aya bang baluh nur di luar ikhlas. Tuh. Di luar ikhlas, tapi lamun geus ikhlas, hudang jam sabaraha bae, salat deuk sabaraha rakaat bae, ngeunaheun ieu lah tawakal tu Allah. Bagian kol, bagian batin tilu. Nomor kahiji khasyah, nomor kadua ikhlas, nomor katilu tawakal tu Allah. Bagian anu zahir dua ieu. Alladzina yuqimuna shalah. Mukmin anu sampurna teh nyaeta jelema anu selalu ngadirikeun salat. Yatuna biha bihuquqiha, ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat. Urang ge osok salat, osok. Kadeuleu, kadeuleu. Malah gegedean mah hayang kadeuleu. Kajeun Allah mah nyana mah gaib ieu. Gaib, ieu mah nu penting mah ieu bae jelema tatangga supaya neuleuh. Bodoh ka masjid ge. Dak dak heuy. Ayo ka masjid, ayo ayo. Padahal hayang ka alam eta. Hayang ka alam. Tapi kan jelas bae salat. Salat kos kitu mah salat ambrang. Ambrang teh lain salat, ambrang salat. Salat teh nomor kahiji salat syariat, nomor kedua salat thariqah, nomor katilu salat hakikat. Salat syariat mah anu dijelaskeun ku Gusti Allah, anu tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat eta bisa tanha anil fahsya'i wal munkar, eta salat syariat. Geus lamun urang salat kemudian bisa ngahalangan tina munkarat-munkarat, tina fahsya-fahsya. Nah, ieu salat kakarak salat syariat ku lantaran salat geus teu daek maling, lantaran salat teu daek korupsi, lantaran salat teu daek ngabohong, lantaran salat teu daek maksiat. Tah eta salat eta mah salat kakarak salat syariat nu kos kitu mah ngaranna. Lamun salat bisa tanha anil fahsya wal munkar, sakumaha anu dijelaskeun dina Al-Qur'an, eta salat syariat. Kos kitu ge eueuh jelemana. Nah, ieu mah ambrang salat ieu mah ambrang. Ambrang. Tuh. Masya Allah karim. Etalah salat syariat. Encan asup ka di ayat ieu. Sebab ieu mah tadi ge innamal mu'minuna al kamilunal iman. Mukmin nu sampurna imanna bagian zahir nyaeta anu ngalaksanakeun salat. Salatna lain salat syariat, salat syariatna eta mah salat lumrah. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat aya deui salat teh salat thariqah. Salat thariqah mah ku geus mulai make perasaan-perasaan salat yatuna biha bihuquqiha, ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat. Dita tadi tadi teh hak salat teh syarat jeung rukunna dilaksanakeun, anu engke ka dituna teh bakal tanha anil fahsya'i wal munkar. Kuari mah make perasaan salat eta. Ngahadirkeun rasa neuleuh ka Allah, ngahadirkeun rasa dideuleukeun ku Allah, ngahadirkeun rasa ngadenge ka Allah, dihadirkeun rasa didengekeun ku Gusti Allah. Nu jelas mah ngahadirkeun kudrat iradat Allah jeung hayat jeung samakna. Urang teh setiap gerak moal keluar tina kudrat iradat Allah. Geus satu urang nangtung urang teh kudrat iradat Allah, ruku urang kudrat iradat Allah. Tidak urang kudrat iradat Allah, sujud urang kudrat iradat Allah. Tapi eta kudrat iradat Allah teh karasa ku urang, dihadirkeun ku urang kudrat iradat Allah geus liwat tina tanha anil fahsya'i wal munkar. Kuari mah geus dihadirkeun kudrat iradat. Apa aya anu robah di luar kudrat iradat? Moal aya. Apa aya nu cicing di luar kudrat iradat Allah? Moal aya. Berarti pada hakikat kabeh robah jeung cicing langit bumi kabeh saantero teu kaluar tidak kudrat iradat Allah. Nah, kulantaran ieu teh kudrat iradat Allah, urang teh kuari keur salat aya dina kudrat iradat, dikudratkeun jeung diiradatkeun ku Allah salat. Gusti loba nu gagah, Gusti loba nu sugih, Gusti loba nu harebat nu palinter, tapi teu dikudrat diiradatkeun ku Gusti salat. Abdi mah ieu Masya Allah sakieu ayana beuki rendah, beuki tawadu, tapi beuki karasa kudrat iradat Allah. Iyalah kudrat iradat Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang ngucap Allahu Akbar teh apakah lain kudrat iradat Allah? Atau kudrat iradat Allah? Begitu orang Allahu Akbar kabiro, apakah lain kudrat iradat Allah? Atau kudrat iradat Allah? Allahu Akbar kabiro, alhamdulillahi katsir. Tah terus. Begitu orang ruku Allahu Akbar, apakah lain kudrat iradat Allah? Atau kudrat iradat Allah? Urang itidal, Allah sami Allahu liman hamidah, apakah lain kudrat iradat Allah? Atau kudrat iradat? Lamun kudrat iradat Allah teh atuh berarti Allah jamual aya nu kaluar sifat tina zat. Atau lamun sifat kaluar tina zat mah atuh bisa acak-acakan. Kudrat iradat Allah sifat Allah, berarti urang karasa kudrat iradat Allah atuh karasa Allah. Nah, mulai lain salat biasa eta ge encan ka asup ka dieu. Encan kaasup innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajal. Mantak ayat lain lalagaan. Sehingga Hasan nyaritakeun kula lamun ditanya, kumaha iman? Ah, sakadar iman mah, iman mah aya dua cek nya. Iman aya dua, al iman imanani. Lamun iman sakadar amantu billah wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairi wa syarri minallahi ta'ala. Biasa. Tapi lamun iman nu kadua dina ayat innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Kula ge ieu wallahu a'lam. Nah, ieu lamun kurang teu dibahas kan pajar biasa bae. Gorenganan lain lalaga. Encan datang tah. Salat nu model kos kitu ge can datang atuh komo salat. Salat nu kumaha tuh? Salat anu geus eueuh irodat. Urang teh geus eueuh irodat. Jadi berarti eueuh irodat mah kos langlayangan. Langlayangan kan teu boga irodat, dikenyedkeun teh kunu mentangna. Het, kenyedkeun, set, ngaler, set, ngidul, set, naik, set, turun, set, set. Urang seakan-akan langlayangan. Allahu Akbar teh lain urang. Ai tadi mah kan karasa kudrat irodat Allah. Ai kudrat irodat Allah teh kapan meureun sifat Allah. Ai sifat Allah teh meureun Allah aya di urang Allah teh. Wah, geus mulai ngakal. Tah, ieu geus ngabahasakeun kan. Kuari mah geus aya. Tadi mah kan ngahadirkeun perjalanan tarekat kuari geus aya. Geus eueuh. Nanaon ja nu aya ngan Allah dah. Allahu Akbar. Geus salat lagi nya mah geus henteu aya waktuna. Lantaran eta geus datang ka dinya mah bakal natea zaman hiji bae beunang eueuh peuting. Tempat hiji bae wahdian wahdaniyah fil zaman wahdaniyah fil makan. Ja eta mah perputaran matahari atuh aya beurang jeung peuting ge. Aya beurang aya peuting tah panon poe. Dari ka panon poe di luhur beurang, dari ka panon poe di handap peuting. Ja zaman lama ieu ieu keneh. Ieu keneh ye nu ku urang kuari keur dicicingan teh. Beurang atuh panon poe na bae di luhur. Urang cicing we di dieu. Panon poe ka handap atuh urang di dieu bae we. Sok geura diuk we urang di dieu. Datang ka isukan, datang ka isukna deui. Nu berputer mah ngan panon poe doang. Atuh deuk naon ka babawa ku panon poe urang? Deuk naon ka babawa ku panon poe? Heuy, heuy, ngampi, kunaon? Magrib. Ka bawa ku panon poe kan berarti. Ka bawa ku panon poe, eta mah kos kitu mah eta mah jang budak orok. Orok eta mah kos kitu mah ibadah. Masih keneh aya kos kituan orok. Lantaran eta mah ka babawa ku panon poe. Kalau babawa ku waktu. Nu mantak wali mah eueuh waktuna salat teh disebut salat daim, terus-terusan ya salat. Nya mah salat teh terus-terusan. Eta cenah eueuh waktu makruh, ulah nyaritakeun waktu makruh. Nya mah geus eueuh pikiran ke mukrah makruh. Terus bae cenah mah salat. Tah. Lamun jelema alladzina yuqimuna shalah anu ngalaksanakeun salat terus-terusan yatuna biha bihuquqiha anu ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat geus puguh syaratna jeung rukunna kuari tarik perasaan-perasaanana melalui ayat-ayat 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 nakli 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 kuari dibere ku Allah perasaan datang ke perasaan blok ya Allah nikmat amat aya di dinya. Idza wasala abdu biha summiya arifan billah, asal geus datang ka dinya disebut makrifat ka Allah. Allahu nurus samawati wal ard masalun nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujajah az-zujajatu kana kaukabun durri yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah. Nah, seakan-akan ilmu makrifat eta ieu di jero kaca, kacana aya kacaan deui, di jerona aya palit, palitna hurung tapi eueuh minyakan, ngagenyai ka mana-mana. Nah, di awak urang teh aya makrifat. Seakan-akan dibungkus ku awak, awak teh dibungkus deui ku naon kitu ngaranna daging, daging dibungkus bungkus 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 aya dina kolbu, kolbu teh sonubariun sagede ke lain kolbuna di jero eta teh aya makrifatan ngagenyai ka mana-mana. Geus jana aya di dinya ngeunaheun nikmat. Geus kan geus ka Allah. Mantak sok dicontohkeun. Ari eta Syekh Khalil Bangkalan ketika nyana salat di Tuban di ma guruna, ketika guruna teh pas magrib nu sok dicaritakeun Allahu Akbar, nyana seserian bae ngejalakatak jalakatak datang ka kaget guruna teh, kunaon ieu budak seserian bae. Beres salat, siapa tadi yang ketawa? Bejakeun eta seserian bae nyana seserian. Oh, ngeganggu kamu kan gitu-gitu. Lantaran dicarekan bae, kenapa kamu ketawa-ketawa? Nyana ngomong, saya bagaimana nggak ketawanya? Emang? Atuh, di hati guru katanya di sini ada nasinya banyak di sini. Horenganan eta teh guruna teh lapar hayang dahar. Nah, kababawa salat tuh lamun Syekh Ahmad teh, Syekh Ahmad adina Imam Ghazali, bunga makmum ka Imam Ghazali, datang ka bebeja Imam Ghazali ka mana ayeuna dipanggil kapan adina sanggeus dipanggil cak adina Imam Ghazali, mak atuh deuk kumaha abdi ngamakmumna ka Ghazali lantaran di jero hatena aya getihan. Tanyakeun Ghazali, emang aya getihan? Masya Allah, horeng adi geus leuwih hebat, kula teh keur ngaijtihad bab head pan head bagetih eta kadeuleu kan. Masya Allah, eta lah salat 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 jelema ahli makrifat batak nya mah atuh kadang-kadang ngamakmum, kadang-kadang tilok, jarang lolobana mah jarang. Mantak di lembur nu ka masjid eta buat teuing buat teuing. Imam Abu Yazid Al-Bistami ditanya, minaina anta takulu wa tashrabu, di mana anjeun dahar jeung nginum, sedangkan anjeun mah kapan lakasaba teu usaha teu naon? Dijawab ku Imam Abi Yazid Al-Bustami, min haitsu yarzuquhullahul ba'udah, di arah anu Allah ngarizkian kareungit. Afataro, apakah anjeun neuleuh kareungit? Reungit boga perusahaan henteu, reungit boga ensok dagang henteu, reungit nyana osok kitu ngaranna kuli henteu, tapi ya tadi dirizkian bae ku Allah. Tah sakumaha Allah ngarizkian ka reungit sarua jeung ka kula ge ngarizkian, teu kudu dagang, teu kudu tani, teu kudu nanaon, bakal dirizkian bae. Eta lah tawakal kula ka Gusti Allah. Masya Allah. Menang 2 poe salat ngamakmum, Allahu Akbar, ngamakmum biasa, wali ge ngamakmum, oh masalah kan sah ngamakmum orang wali kan lain wali sah. Sallu khalfa fajirin wa birrin, salat bareng kabeh tak tukangan jelema nu fajir, jelema anu birin bagus, sah bae, oh masalah lamun kuat. Ngan kulantaran biasa da teu kuat urang sebab perbedaannya jauh, jarang nyana ngamakmum biasa. Allah Akbar, beres ngamakmum imam nanya, Masya Allah mama, ditanya deh, min aina takulu tasubbu wala kasabalat, ai mama ti mana ieu dahar jeung nginum sedengkeun teu kasaban mama? Masya Allah, cek Imam Abu Yazid, dani geus tungguan heula sakedeung, aing deuk salat heula kodo, ke beres kodo kakarak aing ngobrol jeung sia, teu sah salat aing. Allahu Akbar, nyana salat beres eta imam kan kaget, teu sah ya aing sakieu hebatna sakieu teh paman teu sah. Beres ditaja deui salat entos mama entos pan mama ngatesahkeun ai sia ka aing nanya ibadah dahar ti mana nginum, berarti sia teu nyaho ka Allah. Lamun sia teu nyaho ka Allah, aing ngamakmum ka sia, atuh aing mah nya ngamakmum ka jelema teu nyaho ka Allah, goblok sia, teu sah aing salat aing. Pan urang mah kuari teu sah kabehan salat kitu. Imam lagi, waduh, PNS makanya. Budak lamun teu boga ijazah mah teh dahar. Oh, tah mah geus. Jararo kudu dirantai tah mah kos kitu mah imam. Tah, Imam Abi Yazid Al-Bistami kos kitu goblok aing. Sia nanyakeun di mana dahar, di mana nginum, aing teu kasap, berarti sia teu nyaho ka pangeran. Manya aing ngamakmum ka jelema nu teu nyaho ka pangeran, teu sah salat aing. Kodok sia. Kan bener eta ngomong. Oh, kos salah tapi bener, kos bener tapi salah. Nu jelas mah ahli Allah. Eta lah pangkat kamal. Nah, jelema-jelema nu geus sampurna dina kaimananana salat bakal berbeda. Sebab naon? Moal karasa capek salatna, indah jeung nikmat. Sebab lain nyana aya energi-energi anu ku Allah dibikeun dibere ka jana sehingga urang nu neuleukeun nyana nu kaget. Salat di salat itu berat. Masya Allah kudu dicas meureun ieu mah. Allah Akbar. Allah Akbar. Lain nyana nu salat. Perasaanana dibawa. Geus dibawa ku perasaan-perasaan nu lain, perasaan urang. Eta lah nu hese dicaritakeun. Geus tabanya nama jam sabaraha bae. Peuting salat sadaek nanya Allahu Akbar eueuh kacape. Allahu Akbar biasa beurang biasa. Eueuh kacape sebab eta perasaanana lain perasaan urang kieu. Itu lamun perasaan urang nu ieu mah atuh sarua jeung urang atuh capek. Salat duha 8 rakaat bae geus mungsang mangsing. Mungsang mangsing geus aing mah moal 8 poe isuk mah. Emang kunaon? Paregel. Opat lah aing isuk mah. Turun. Opat pegel keneh. Dua lah. Jadi henteu ka dituna. Tah sebab urang bangsa ngan urang mah hayu bae terus. Hayu bae engke ge dibere ieu ku Allah. Engke ge dibere set lamun urang terus bae. Ngan ulah ngarep-ngarep dibere eta mah rahasia Allah. Eta mah rahasia Allah, aya nu dibere aya nu henteu, aya nu dibere aya nu henteu. Ngan ketika dibere urang lagi bisa kaget, oh ya Allah ya Rabbi, bere kuat sih, dibere hampang sih, dibere tenang sih, dibere tentrem sih, dibere plong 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 plong. Mun dicaritakeun mah meureunnanan hese nyaritakeunana lantaran aya perasaan-perasaan anu di luar perasaan nu biasa. Iyalah jelema anu terus salat, salatna anu salat hakikat, anu salat hakikat mah disebut salat daim, anu geus ngarasakeun nikmatna salat. Jadi salat eta ngeunaheun sakumaha Kangjeng Nabi nyaritakeun bahwa salat eta nikmatna luar biasa. Ngeunaheun salat iyalah alladzina yuqimuna shalat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mukmin anu sampurna teh nomor kalimana bagian zahir yunfiquna mimma razaqnakum, nyana mekenan merean nganapakakeun ba harta-hartana anu menang pamere Allah di jalan Allah fi taatillah. Lantaran teu ngarasa boga dirina ieu mah nu aya di leungeun teh ngan sakadar lewat dilewatkeun ku Gusti Allah. Geus atuh ieu lewatna melalui leungeun nyana teh berarti seakan-akan ieu harta teh titah dibangunkeun, titah dibikeunan, lain kurang diempok-empok pake ninikmatan ngeungeunahan. Hartana teu eureun-eureun terus bae dibikeunan. Iyalah mukmin anu sampurna. Geus eueuh jelema tuh hese. Urang mah kuari mah mun kakak urang boga mobil, urang henteu. Aju urang nginjem ka kakak teh. Sia emang deuk ka mana? Cak kakak teh. Ibu gua di ka Bogor. Eh naon? Iya ya perlu heula nek ngolotan lah kieu bae lah daripada make mobil mah geus ka tenggor beusi naon tah ongkosna bae eta teh min jumlah ti pelit eta kos kitu. Pelit eta kos. Daekan keneh mere ongkos daripada mobilna. Pelit eta kos kitu. Eta deres keneh eta mah mere. Aing geus lah teu kudu make mobil kakak. Kakak mah geus bae ala kadar teh mere rokok bae. Ladeuh. Geus tah mah. Pohara. Jauh tabaka mukmin kamil, jauh. Di antarana jelema anu moal kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir teh Di mana aya harta nu ngarenggen di imah datang ka isuk moal kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir alaihissalam. Lamun aya harta ngarenggen di imah urang teu dibagikeun eta teh halang tina kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir alaihissalam. Jadi lamun hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir ulah aya nu direnggenkeun deuk sare beakeun kabeh. Tuh. Ya Allah, ya Rabbi. Cek Sayyidina Ali lain jelema minal muqarrabin lamun jelema masih keneh ieu neundeun ieu jang isuk, ieu jang isuk, ieu jang isuk. Lamun masih keneh boga pikiran ieu harta jang isuk, jang isuk, jang isuk. Eta teh ulah boga pikiran bahwa nyana luhur pangkatna, laisa minal muqarrabin lain. Ulah aya pikiran jang isuk ulah aya. Kitulah ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah karim. Nah, iyalah jelema anu mukmin kamil razaqnahum yunfiqun. Yunfiquna mimma razaqnahum. Selalu nganapakakeun harta-harta anu menang pamere Allah dinapakahkeun fi taatillah dina jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang keur boga tuh masjid bangun kurang, tuh majlis bangun, tuh pondok bangun, fakir miskin, kemudian yatim piatu, hayo terus. Jalan-jalan kurang bagus, ayo geus teu kudu ngadagoan ti bupati, geus pokona mah kurang we. Jalan-jalan cai, ayo kena rapi. Yunfikun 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 fi taatillah, taat Allah. Ah, engke ge dibere rasa ku Allah nikmat. Geus teu nganggap perhatikan kana harta. Urang teh nu mantak embung ngabangun jalan cai, embung ngabangun jalan, embung ngabangun mushola, embung ngabangun masjid. Eta teh hook ka harta, berarti urang memiliki ka harta. Eta lah hijab antara urang jeung Allah. Ku harta eta. Lamun tah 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 tah. Geuna tah ngomong namanya. Heuh bangun hampang teh kitu. Hijab eta antara urang jeung Allah. Mantak ditapakuran ku urang, urang teu hayang jadi jelema luhur, lain zikirna, zikir mah gampang. Lain zikir teh mujahadah merangan nafsu, riyadhah ngajar nafsu, tafakur, awak. Naon sih du ku sia dipake karesep kuari? Naon? Asana ku sia jadi teu ngeunaheun amat ieu bawa ibadahna. Makanya umur teh jauh bawa isuk bawa ka pageto. Contoh, saumur jeung sia tuh, kuari geus aya di leuweung. Sia ge moal kebal deui kajian ku kumaha ge. Ican ngeunah keneh bae. Hayo. Coba naon nu mantak ieu teu ngeunaheun ibadah salat segala salat segala naon gitu ngaji Quran segala naon aya naonan. Sia naon pake karesep kuari? Timbul engke ge urang resep naon ka naon gitu kajawab ku urang. Resep anu misalnya orang resep motor, ayo motor sia pake karesep emang sia jeung ka mana? Ndek ka mana? Sapira sia. Itu cenah aya jahe. Tuh. Sia makan. Eta panyakit eta kos gitu segala jahe segala naon. Atuh, ngaca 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 buuk sia deuleu buuk geus pararuti goblok. Tah tafakur urang. Ya Allah. Era bae sia mah ku tolol-tolol teuing. Nah, iyalah naon anu engke dijawab kurang sia resep tentang naon resep. Sia masih kena resep kana dunia sedangkan dunia bakal ditinggalkan. Ulah kahalangan ku dunia, ulah kitu katipu ku dunia sia isuk pageto sia paeh dunia ieu ditinggalkeun. Terus be ku urang dipaksa urang teh gitu kebal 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 teu nganggap urang kana dunia. Teu nganggap urang kana dunia. Oh, ieu mah aya uli ge uli. Ku urang teu kadahar, ku keluarga teu kadahar, dibikeun teu datang ka. Tah eta jelema pelit eta kos kitu. Weh, kuari gong si pacoy. Ah, kue Cina ieu, kue Cina. Kue Cina teh kapan sapoe 2 poe 3 poe mun teu gadahar atuh pan eta mah bisa pake nyimpa anjing. Ikhlas jana mah tuh. Nah, ieu lamun kurang diantepkeun teas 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 atuh mantak naon bikeun sih. Nah, keretan keretan dar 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 geus ya ngejalan geus bikeun ka batur bikeun. Plong bae urang pikiran mah. Ieu mah lain datang ka bulukan. Masya Allah. Tah eta hese tah kos kitu tah. Hese jasa. Ya Allah. Aya deui di Limbangan Garut. Limbangan Garut eta sok kapanggih bae jeung Kangjeng Nabi Khadir aya. Ngeunah nyaritakeunana, nyaritakeun saminggu deui deuk maot, saminggu deui deuk maot. Sababaraha kiai ngalayat ka dinya nyaritakeun bahwa kula unggal malam Jumat kadatangan Kangjeng Nabi Khadir. Masya Allah. Karak saminggu maot. Teliti ja kiai kan, kiai. Pan cenah lamun aya makanan anu henteu dibikeun moal kadatangan Kangjeng Nabi Khidir, tapi nyana unggal malam Jumat jeung Kangjeng Nabi Khidir. Sedengkeun kiai eta kuehna loba. Nyana bingung tadu sejen-sejen. Kiai-kiai teu kaarti. Teu kaarti, teu kaarti, teu kaarti, teu kaarti. Eta ditu naon kitu ngaranna. Aya hiji kiai ngimpi ka panggih jeung maneh. Barang ngimpi lain kitu. Kula mah di imah teh kapan boga kamar sorangan, ieu imah geus teu dianggap dibikeun ka pamajikan. Jadi kula mah di kamar tah sorangan. Ieu imah geus lain nu kula, nu pamajikan nu anak kabehan los. Ieu kue-kue kue ge lain nu kula tong urusan nyana. Kula geus misah teh mah cek nyana jeung nu kos itu. Tadina impian teh kula mah ieu bae imah kita. Baga baju dengan sakadar dua, ieu dipake nu ieu diseuseuh, ieu dipake nu ieu diseuseuh. Ngan sakadar sake imah-imah lain nu kula, sagala rupa lain nu kula. Jadi geus teu boga naon, tak urang ge bisa kos kitu masalah. Ngeunaheun ongko di mun hayang nyokot ka dinya. Oh, mau datang-datang atuh sia. Ya Allah. Di urang di Tangerang aya, di Tangerang, di Tangerang nu sok kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir aya. Catatan-catatan nu sok kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir teh kan lain catatanana. Jawa Timur, kuari ge kuari ye, Jawa Tengah, Jawa Barat, Tangerang misalnya. Kuari ge aya catatanana nu sok kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir. Sesa eta ulah hayang nyaho. Pokona aya we geus. Tah eta aya kacat duduk kapanggih di Mekah, nu kapanggih di urang, anu bisa nambah iraha bae hayangna ari henteu ditambah henteu datang. Tapi lamun hayang kapanggih bisa. Eta kan aya catatan-catatan di jelema-jelema tertentu. Kitulah seputar ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Nah iyalah jelema nu mukmin kamil wa mimma razaqnahum yunfikun, teu hook harta dinapakahkeun di jalan Allah lantaran teu ngarasa nu nyana. Naon bae ieu harta nu datang ka nyana titipan ti Allah lain nu kula. Geus gampangeun jasa lamun endek ditasarufkeun teh gampang. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Nah ieu jelema nu kasipatan bima dzikira kudu tadi teh hiji jelema nu sieun ka Allah, nomor kadua nu ikhlas, nomor katilu nu tawakal bagian batin, nomor kaopat da anu salat bae anu salatna salat hakikat, nomor kalimana anu teu hokok nambahkeun hartana. Iyalah humul mu'minuna haqqan. Iyalah jelema-jelema nu mukmin kalawan nyata imanna. Urang mah kan iman teh bisa dinyatakeun ku ari urang. Teu bisa dinyatakeun, guluang galeong, guluang galeong, guluang galeong. Mendak Syekh Fudal bin Iyad ditanya, ari iman anu nyata kos kumaha? Ah, sok hayang nyaho cek Fudal bin Iyad. Henteu kula mah hayang nyaho be. Ieu ayat ieu humul mu'minuna haqqan, mukmin anu hak kumaha? Mukmin anu hak mah bari kieu nyana ieu. Mukmin nu hak mah tah lamun lamun kopehanna digilirkeun kitu tah. Nya, tah masjid ngagiler, masjid oyag. Dikitukeun deui ku nyana. Kaget nanya kaget. Cih, tah eta mukmin hak. Masya Allah. Bebeja tah. Jelema teh tah nu tas nanya ka Ki Fudal bin Iyad. Bahwa Ki Fudal bin Iyad teh kos kitu. Bisa urang nanya deui geus meunang sababaraha poe. Mama, hayang nanya. Wah. Aya mukmin anu hak lah ulah nyaho mukmin nu hak mah. Geus teh ahli Allah. Henteu kula mah panasaran. Mukmin anu hak kus mas. Mukmin anu hak. Mukmin anu hak mah lamun kopehna digular-giler tah oyag ieu taneuh. Gitu jana oyag-oyagan kutek kutek kutek. Eh geus stop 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 stop. Stop stop. Eta mukmin hak cek. Babarieun asa kaditu sia. Tak jadi mukmin hak mah geus kun fayakun Allah dibikeun ka nyana. Deuk hayang naon? Deket. Hayang ka Mekah dideketkeun set lengkah. Masya Allah kari. Deuk hayang duit daun cokot. Deuk hayang kumaha deuk hayang sayangan nyana embung urang mah pan loba kahayang matak teu dibere ku Allah. Aing geus bunga naon. Satu loba kahayang atuh kitu bae henteu. Wari barang wali-wali Allah mah ji nanaon make raribut cenah di Indonesia wali Allah mah kos kitu naon raribut atuh jak kabeh nang Allah. Ye kariman lah rek nanaon penting mah hayu bae ibadah tuh ka Allah. Kitu kan wali Allah mah. Henteu kumaha ge kajian teh. Urang lamun nyaritakeun jeung wali Allah mah hese. Sebab lawan? Sebabnya nama ngagunakeun teh ruh. Ai ruh mah kapan atuh deuk kumaha ge bisa bae. Urang kuari salat di majelis bisa, salat di masjid bisa, salat di musola bisa. Kebeneran urang nyaba, nyaba ye ka Jakarta. Kebeneran urang deuk salat di Mancek, gong si Pacoy. Urang nyaba ka ditu, saya mau salat. Oh, nggak ada tempat, ada juga itu kelenteng. Antum salat di kelenteng gua masalah. Jangan salat mah ieu. Salat Allahu Akbar di kelenteng urang. Sing hade bae gong si Pacoy nah hudang. Nah, jadi makin luhur teh makin bebas, makin teu bermasalah. Di naon teh masalahkeun, ai urang bae urang ulah nyaritakeun batur. Eta mah urusan batur, urang bae kuari mah geus datang ka mana ibadah ka Allah. Nah, kos kitulah jelema ngan eta kan hese hayang datang ka dinya teh urang mah kababawa ku pikiran-pikiran luar. Urang mah kababawa ku pikiran luar mantak ketika salat teh arasup ka dieu. Pikiran politik, pikiran ekonomi, pikiran budaya asup. Allahu Akbar lain salat. Aya golkaran di jero ieu. Ah, piceun kos kitu mah. Allah, Allahu Akbar, beres. Nailah mumin haqqo yani nu bener bila syakin lahum darajatun inda rabbihim. Lahum tetep ka para mukmin anu jelas anu hak kabogaan pangkat di sorga. Inda rabbihim mungguh pangeran di sorga nage atuh lain deui. Boga pangkat teh hartina darajat anu beda jeung nu sejen. Nomor kahiji ke mursalin, nomor kadua ke nabiyin, nomor katilu ieulah jelema-jelema nu ngabogaan darajatun inda rabbihim. 100 derajat bedana jeung jelema biasa. 100 derajat bedana ieu. Mi'atu darajah urang lamun aya dina mukmin hak jeung nu sejen 100 derajat. Sadarajatna, sadarajatna diukur kieu, sadarajat teh gede-gedena eta darajat, andai kata bumi jeung langit diasupkeun ka derajat nu eta asup kabeh. Sedangkan nya nama 100 derajat. Geus hese caritakeunana. Masya Allah, kunaon eta ku hese-hesena ikhlas. Ku hese-hesena hayang jadi mukmin haqqo. Ku hese-hesena innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Hese ja anu ngageter-geter sieun ka Allah sehingga besi salah mana jelemana. Hese ja nu ikhlas teh mana? Hese ja nu tawakal tu Allah teh mana? Anu alladzina yuqimuna shalah anu salat hakikat nu mana? Anu wa mimma razaqnahum yunfikun. Iyalah nu 100 derajat bedana. Masya Allah. Wa maghfiratun jeung pangampura. Geus jelas atuh tambah manehanna lamah engke di dituna ditambahan deui wa rizqun karim. Ieu kasenangan anu pohara fil jannati di sorga. Ieu teh geus lain kesenangan dahar nginum jeung awewe lain. Lain ieu mah rizqun karim teh. Ukuran urang rizkun karim, dahar nginum sagala aya. Urang mah kan ka sorga ge, ka sorga ya urang mah hayalana eta. Sia yang ka sorga hayang emang bu di sorga mah dahar ngeunah. Segala rupa bidadari ge 73 weh ngejepret deui ngejepret deui weh sakumaha karet burung. Urang hayalan eta. Hayalan teh eta sebab pikiran urang mah datang ka dinya. Ieu mah lain rizkun karim teh, kenikmatan ruhani. Anu kuari bae ge kenikmatan ruhani mah geus hese babandinganana. Nu mentok sanggup cicing bae di imah sorangan, sanggup bae cicing di kamar sorangan beurang jeung peuting teh, lamun teu boga kenikmatan moal daekeun. Nu batak nyana wani di imah sorangan bae. Malah indah mun ditinggalkeun ku sasaha teh. Nikmat sorangan. Eta teh kan aya kepuasan ruhani, nikmat. Nu batur teh nyahoeun. Nah, ieu rizkun karim di dunia baheula geus dibere kanikmatan ruhani nu luar biasa. Di akhiratna dibere darajat rizkun karim 100 tikeleun tibatan di dunia. Ya Allah ya Rabbi, lain bantrak-bantrakeun ieu mah innamal mu'minuna ayat ieu pohara jasa. Ayat jelema-jelema anu ngabogaan iman-iman anu sampurna disebut iman kamil. Anu geus kumaha nyana bae geus. Kumaha nyana teh cak Allah geus diserahkeun ka anjeun. Nyanana embung sebab tawadu, beuki luhur beuki tawadu, beuki luhur beuki tawadu. Nyana mah anu bisa mi'raj setiap saat bisa mi'raj. Lamun Kangjeng Nabi nyaritakeun Isra Mi'raj, Israna Kangjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lailan ti peuting digambarkeun ku ayat ieu mah, hartina lailan teh poek berangkat urang ti poek neangan cacaan. Hartina poek teh syariat, syariat mah poek bae leumpang ka mana bae ge poek, cek ieu haram, cek ieu halal, cek ieu meunang, cek ieu asoh, cek ieu sohe, cek ieu dhaif, cek ieu ah eta poek ngaranna. Leumpang dina syariat digambarkan Asra Isra Asra minal masjidil subhanalladzi asra minal masjidil haram ilal masjidil aqsa lailan peuting poek gambaran teh poek urang leumpang dina syariat. Begitu naik mi'raj kapanggihlah Kangjeng Nabi di Sidratil Muntaha caang wan syaqqal qamar. Ah naon kitu ngaranna bagi cacang teh hartina kitu kapanggih jeung Allah, lain Allah aya di luhur tetapi Kangjeng Nabi dibukakeun hijab di Sidratil Muntaha. Ieu teh mi'raj turun Kangjeng Nabi set. Emang di alam nu ieu atuh lain sebab atuh lamun di alam nu ieu mah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sabaraha jameun, sabaraha poe, sabaraha bulaneun aju naik ka luhur deuk pake naon ulang alik mah ulang alik lain alam nu ieu. Nah lamun Kangjeng Nabi kos kitu atuh urang ge bisa. Iyalah alladzina yuqimuna shalah, jelema nu salatna mi'raj ka Allah nu mantap hasil mi'raj teh salat, hasil mi'raj teh salat. Dengan salat urang bisa mi'raj ka Allah. Salat urang teh nu salat nu bener bisa mi'raj ka Allah. Carana awak urang mah ieu mah buatan Allah tina taneuh. Di jero awak urang aya ruh, di jero awak urang aya kolbu, di kolbu aya Allah. Toapkeun roh urang gerageh di kolbu urang bakal mi'raj gerageh. Mun teu mi'raj ngajedag. Seperti gitulah ahli-ahli Allah. Eta mah secara global lah seperti eta, praktekna tetep bae kudu boga guru. Teu bisa dipraktekkeun kitu bae, teu bisa. Sebab naon? Sebab cara narik napasna, cara peureumna, cara ngahadirkeunana lamun encan mujahadah, encan riyadhah, jeung encan zikir, tafakur moal bisa. Padahal ayat mah geus aya di urang. Tanda-tandana geus aya di urang, ngan meraktekkeunana kudu boga guru ngaranna ieu lah guru mursyid. Ngan ieu mah keur carita alladzina yuqimuna shalah, jelema nu salat, salatna salat hakikat. Artina salat hakikat mi'raj. Mi'raj teh kapanggih jeung Allah. Kangjeng Nabi mi'raj kapanggih jeung Allah, urang salat kapanggih jeung Allah. Pan urang mah salat kapanggihna jeung motor mah lulu. Di dieu ieu motor, mobil eta onam deres pasti kana elektronik. Eta jeung urang Karawang. Ih, mamanya salat kapanggih jeung itil teu. Beres atuh sok. Aduh. Ya Allah, ya Rabbi. Iyalah mi'raj allazi la yuqimuna shalat. Nah, iyalah anu bakal dibere lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqum karim. Bakal dibere darajat, bakal dibere maghfirah, bakal dibere rizqun karim, rizki anu indah, anu mulia, rizki ruhani. Kama akhrajaka wallahu a'lam.